Arul embung sakola. Rul, ieu. Kamana wae mana? Nah, eta jeung kitu-kitu segala. Jajan. Oh, jajanan. Dibeli jajankeun kabeh. Nah, di Naon eta teh? Coklat. Oh, sana tuh mana tuh? Embung luhur tuh, Iya, aing anyar. Sekolah isukan mah. Nah, Ya, pelajaran di KB. Anu, pelajaran di KB? Heeh. Pelajaran naon mah? Suntik BK. Hah? Ah, disuntik. Eta teh alus disuntik teh. Imunisasi lain di KB sih mah. Imunisasi mana teh diimunisasi meh naon? Meh henteu kita kirim kitu. Lain kitu kieu. Heeh. Isukan mata kudu sakola teh naon disuntik mah dasa. Ngeuna moal nyeri moal. Heeh. Wae geus disunatan can. Tah ciga kitu cek saeutik. Nya. Heeh, isukan sakola. Meh teh kieu nih. Dah kitu. Heeh. Kebisik. Heuh, maneh. Anjay.